Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu.
kaduana cai anu ageung dan tereta cai ukuranna cai anu saalit teh nyaeta cai anu kirang tina dua ulah cai anu ageung ukuranna nyaeta cai anu dua ulah altanapi langkung seperti dua ulah emutkeun sakitu tah babaranna insyaallah ke bakal di saya kasih kapayung ayah nama kamarana janten cai anu disebabkan cai anu salit teh kirang tina dua kula kiranya anu ageng dua kula atanapi langkung tah panginten kedah terang teh ukuran dua kula nyebunya iya seer anu nyagaskan seer anu nerangkan rupi-rupi pendapatnya nyamuk dikawit 60 cm persegi duika 80 cm persegi gitu dan terkir upamini sangat banyak kalau hur 60 cm kadigir 60 cm teras nanya ini kadinya 60 cm tae-tate ukuran 2 gula nah anu mana kebari sana kurang sedayana terakhir abdi nguping ya. Nguping penerangan terang yang anu 20 teh kinten-kinten 85 cm persegi nah eta kan ukuran-ukuran janten si cai ukuran ageung teh seueurna maksudna teh nya ka dieu ta 85 Kadieu 85 kaluhur 85 eta ukuran 2 kulah. Upami tina 2 kulah ngalangkungan berarti 2 kulah langkung disebabkeun cai anu ageung. Kitunya upami tina 2 kulah teh ngirangan minus berarti disebabkan cai anu saalit ketaku hartosnya orang praktek ayeuna wa ijalatil najisin walau ma'ruwan anhu qalilan ay halal kaunil musta'mal qalilan duna qulataini fa in jumi'a al musta'malu pabalago kulataini pamutohirun kama lau jumi'a al-mutanajisu pabalago kulataini walam yata goyang wa inkola ba'lu kitab rikihi kamari cai anu tetiasa dianggo nyaeta diantawis nate cai anu parantos dianggo ngahilangkeun najis biasana anu umum tah anu umum nya upami nyeuhan dengan nyeuhan biasana sabdina kana ayeuna teh nya dina kana ayeuna teh emena teh kirang tina 2 kula ukuranana teh tabatkeun si sisihan teh misalnya tak ayah weh anu najisan tak ini kalau betul ke cahinya dan ten cahi muta najis nah muta najis tak mana ini kena hapik di najisir ayahnya di najisir lah ya di najisir hegaduh ayahnya ember ember teh ukuran nanti kirang 2 pulak biasanya ember anu umum dan ya ditinggal gabi eta ukurannya kirang kira 2 pulaknya hansi gari sesuhun orang teh lebatkan tak nuhun upami anu dilebatkan nanti ke ayah najisan ya jantan tak ada masalah upami ke ayah najisan tak iya mah pilih ayah najisan lebatkan weh kocek ke orang didinya tak iya sadayana jantan mutan najis kesempatan itu
kacampuran barang anu najis. Janten upami 10 di dinya aya anggoan berarti 10 anu jadi mutan najis. Ah, eta lawan kade. Nah, ya. Carana kumaha supaya semutan najis tah anu ka tempelan najis sapertos mana lah ayeuna tos kerja bakti ngaleuskeun selokan misalkeun teh nya anak-anak ibu-ibu nuju men gitu nya apunten nuju men misalkeun tah eta kan si darah teh najis pisahkeun heula gesrek heula carana teh. Aku pamit terus hilang, baru dapetin karena ember yang tadi saya supaya terus kamu tanah bisa. Nah, sarana itu ulah di berat sedaya nantinya sarana itu. Nah, upami orang terus diamuan, insya Allah, oh iya dengan naji. Nah, misalkan sarana itu kesel kela, sesuela, basuhanila sedaya nak. Nu kamu tanah di santia, nu tanah najis, baru di salingkan. Insya Allah, mual jantan najis atas sadayana. Ah itu cara caranya. Nah, oke, upami di deserak oge, disawias-wios. Si cahina tiasa dianggodei. Nah, ya, maksudnya jantan ke ayah mutanah di sana. Eta. Kaduana, ayahnya seer. Nah, kalau mesin itu namanya? Cuci. Mesin cuci, ternyata. Itu upami lambat, nah. Keseluruh rumah. Eta kira-kira dua pulang. Tak upami gabrus sadayana kalinya. Mono-mono, mono upami sadayana bersih. Ia melihat ini najis. Kecek, dirinya eta sadayana jantan mutan najis. Tetiasa ke ibu. Setiasa dianggung jika ngomong ke depan jantan sadayana kena lagi. Ah, rumah solusinya solusinya sangkan itu kena kamu tangan pisang. Ah, hiji carana sepertus itu satu acana kedua, nah, upang parantus digesek. Ah, upang parantus digesek air silah ngelapkan umumnya tah dina perkawis ngelapkan silah imut ulang. Beda ku cai suci. Ah biasana suci ngalapun teh. Apun bojo dia abdi. Nawata sang sakan tenang. Biasana pan ngalapun teh kieu MRT 2 ieu di suci beres ka dieu nya. Hiji beres ka dieu. Beres ka dieu. Tau pamicara kitu mah eta sawikeun yang mutana geus kana. Kitu. Gang serak, geserak, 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 dirinya teh. Ah, sanak ni, dia teh kali ni, kalian ni, dia teh geserak, geserak ni, dengan hiji ni, eta mual bersih bersih. Lah? Mual pan pas dikit tu kena teh, kalinya ke, kalinya teh, berusut, kalinya kalap ni. Ah, sarabe ke kan dina nam dina jolang upami dina jolang cara ngabersih kana ieu sami sami keneh mutan najis teu kecuali upami kieu dina jolang anu hiji deui tah pas pisan ngalageun anu terakhir jolangna pisahkeun kana cai ngagolontor kasek-kasek-kasek pisahkeun bersihan-bersihkeun pisahkeun bersihan-bersihan pisahkeun. Nah, eta mah mutan najis. Upami cara kitu. Nah, ya. Kan? Jadi ngocor. Mecahin ngocor gitu. Yos, asal ka banjur. Asal ka banjur gitu. Tah supados suci carana bisa. Ieu cai ngoloncor ka dieu. Lebatkan, sanis lewat, cuci. Asal kacuci sadayana, walaupun dikieu, teh digeserak, tak, pisahkan. Gitu kedai, pot hiji, pisahkan. Gitu kedai, pot hiji. Eta mual mutan najis. Suci, tur nyucikan. Bade di multo, ari atas eta mamangga. Mohon. Gitu, asal kita lelah, carana.
Nah, itu nya banyak tu. Sami tina mesin cuci oge itu upami badan nggak bersihkan, kita dicanakan lah bu. Gitu. Dina cai anu ngocor, dina cai anu ngocor. Itu. Katos. Nah itu. Tapi lu tadi hiji sarana tiasa serta acara mangga eta mah nya. Upami kurang yakin ka kana disan mangga. Gitu. Upami yakin kana disan berarti kena sarana anu kadua enakna. Tah, kumaha bade di motor pawangi motor teh sanes. Sanes maksudna kieu wios dina jalan oge atas beres ya misalnya ieu teh suci nu tadi teh acarana teh nya lebetkeun kana jalan si jalanna dicayan deui misalkeun ieu teh sudah suci ieu mah terasa di motoran kenging teh tah kenging milih bade di motoran mangga asal motorna suci gitu kan ngumpul tamah gitu bade masihan pawangi kininya maksudna kenging di motoran tapi sapantos anu tadi teh caranya atau orang terakhir nah iya teh syaratna saupami cainya nu dianggo saalit teh kirang tina ukuran 2 kulah. Ya. Ukuran teh kirang tina 2 kulah. Upami langkung tina 2 kulah mah mangga. Tadi contoh abdi anu ageung teh mohon bakna teh anu ageung dicayana teh seueur dirinya ngalabeun dirinya bres. Mangga dirinya bersih ka dinyakeun eta mah langkung roh. Jangan langkung tina dua kulah. Emeran langkung, mohon upami langkung, upami air dua kulah, memangga. Itu ukuran apa itu? Dua kulah. Itu. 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 Maksudnya kieu upami dina cai nu saalit ayana teh eta teh kenginna teh kitu upami kirang tina 2 kulah upami ngocor sok sanaos teh dituna kirang 2 kulah ge kenging kade misalkeun ieu kirang 3 kulah cai na teh nya tapi ngocor dikocorkeun eta mah kenging bu ngocor cai na gitu, cahaya ngocor iya mah cahaya anu cari sepertus dina jalan tadi nah, jalan tadi teh kilang tina 2 kulah tak etak kamu tanah disana kena najis gitu maksudnya tapi upami ayana orang ngocor masih umur cahaya suci misalkan karena desante ayah sa emel cekap misalkan ke sa emel entar teh mana kisah wios asal ngocor misalkan dikitu dengan damalnya ayah lorokan leh set diluhur saya merian cuci jadi teh asal ngocor itu kenging kenging sok sana wa saali gitu cai tina iya na teh tina ember na teh sok sana wa saali eta kenging gitu. Sok taruskan muka di kumaha bu gitu. Aya. Oh, upami dina cai ngalir mah kenging, kenging. Dina keran mah kenging. Kenging, keran. Ngamutuan syaratna kada suci heula. Syaratna kada suci heula. Kada suci. Ah. Tah misalkeun bade misalkeun biasa dikebutkeun deui saupami langkung tina 2 kulah kitu aturan teh. Sapertos conto-conto anu aya di kontrakan-kontrakan pun teh sanajan kontrakan anu nya kitu.
eta teh ageung atalapi di masjid-masjid sakaya kulahnya ageung eta teh bakna teh kurang dilambatkeun asal angkuh tina dua pola mangga sanak kering itu untuk jadi kemutan lagi kagak sih jangan kemutan lagi asal ageung gitu asal ageung cai mah. Nah, kumaha sena upami kieu urang kaduba caina teh kirang tina dua pola kanajisan, kamutan najisan, kacepretan najis, hoyong cenah suci deui cai eta tapi tong dicanak. Ah, parbarabe dicanak nyamunya. Carana saur di dieu tamihan nu ku cai. Mangga bade ku cai mutan najis deui, ku cai mustamal mangga lebetkeun ka dinya, ku cai bersih oge mangga lebetkeun ka dinya. Aya weh dua kula, maka janten suci deui. Kitu, patokanna teh dua kula, mangga kedah terang dua kula mun. Gitu. Eta upami gadobak kantun eta weh ngeret deui nya gampil nya punya gampil gampil dirinya mah emot dua kula saya kitu kitu misalkan ada salah orang teh kirang tina dua kula tamihan teh kitu janten weh suci deui kitu tatos bu ah tamihan deui komitas tos. Tah ayeuna teh ieu teh cai teh tadi mutan najis ditamihan deui ku cai janten dua kula janten suci namanya teh sebenarnya tah ayeuna dicana tidinya teh saemer nyana saemer kanggo meresihan najis kenging tubuh kenging sabab parantos suci itu raosnya janten dianggo deui teh mangga kanggo anu bersihkeun deui. Janten kieu pilih-pilih emutan teh ayeuna parantos dua kula ah pisahkeun deui kurang geus saemer. Pilih aya dina manam oh ieu atuh saalit. Cenah pan tadi teh asalna mutan najis teu tetep suci. Kados gampil ilmuan mah nyebutnya. Tos sekap terkawis najis. Nah, cara-caranya malah ditaruskan. Wah, ini mudah-mudahan. Ya perkawis barobah cai anu barobah insyaallah kita payun urang cariaskeun. Paul lima antal istimala la yasqutu illa ma'akilatil ma'i. Aya ba'da fasrihi anil mahali al mustamali walau hukman ka'an jawaza man kibal mutawadi'i awarufatuhu wamin ada lima hari tanggal jengkel ribu maka senaka uninga wa anu namina istiqmal kamalinya dicarioskeun istiqmal lainnya nyambung kana namanya dicarioskeun nu disebabkeun istiqmal teh nyaeta cai anu parantos dianggo leres kamari teh kitu tah upami eta ayaan eta cai teh sami dina cai anu saalir. Nah, contoh deui urang contoh pilih ku.
Urang nyanar kanggo wudu misalkeun kana ember. Nah nya. Nah kana ember, ieu dina ember teh kirang dina dua kulah. Kirang dina dua kulah heu wudu. Tah. Kana lalai. Tahi cai teh ngadepruk deui ka ieu. Tah eta teh namina musamal. Teu tiasa. Salahna tadi kana cai anu saalit baru disebabkan cai anu mustama kadal sok aya sok lajeun teu urang ayeuna babersih ku cai anu saalit dina ember hati-hati eta tiasa janten mustama misalkan cai ka ember anggok urang cecer cai anu ka ieu lebih dari itu, nanti kalau betul cai anu sama, terkait anu terkait anu parantos di anu terkecuali cai anu agung anu langkung kena dua pula, misal terkait kado pula langkung di dua pula lebih dari kadiu di anu dari kadiu dari biasa. Atau kadi hati-hati anu nganggo. Nah, anu hati-hati teh nyata cipratanana lebat dari kadinya. Anu hati-hati bu, itu bu suwi. Anu sok kana ember sok lajeunnya ibab sok kana ember. Eta teh sanes wudu wae. Ibab wajib oge sami. Mangga bade cai dina ember oge asal cipratanana ulah kadina deui. Biasa teh. Cipratanana ulah kadina deui. Manawi diakalan sok kanaos cai ayeuna dina eta ulah kadina deui kumaha ngakalanana kitu. Supaya teu nyiprat deui kana cai anu saalit. Nah, emberna di korsian, abis di korsian itu. Mohon upami bina bakma, eta daya masalahku. Hari dua puluh lima, langkung kenging dalam ini. Salatna disebabkan cai mustama teh kapanak kesenaina teh nyaeta cai kaiji palantos dianggo kaduana cai anu pirang tina dua pula. Mangga asal orang nyepet ikalinya itu acara sinama manawi salat dia rawan bak alir penek itu rawan. Upami keterangan guna atau masasa sesuci itu kedah kubang tak seperti teteh di bumi gaduh pak alih anu dihanap kita lawan kade nangote kadinya itu biasa. Ah, upami di luhur mah mulang dan karena di luhur. Upami agung resku katana agung mah biasa. Kitan-kitan TSF kapan tahun ini ibu kadenya emos. Nah, ayo mah bisa ya. Tapi kan oh, terbiasa bu. Terbiasa ya tahun ini. Kami dikocokkan mah terbiasa. Upami dia pengen gaduh dua, bisa dua ini ya, dua ember. Katanya dua ember itu nyamun tadi bisa di palawanan, nyamunnya bisa. Upami ia CF, ini yang CF. Upami ia pinum, ini yang pinum. Nah, upami di sisi kerja mah dua pula gitu ya, langsung. Tapi upami bisa keluar di hukum rumah, katanya nanti salit bisa tuh, kayak ini. Asal di betona, aduh. Asal itu sisi mata upami ISF tanah kami upami minum minum hanya ada sisi itu
gitu. Dan kan nggak ada di dua bab, di dua bab kepalanya betul kayak itu. Iya mah siapa nama alif itu dia mah kata Islam masih gak hasil puluh senti persegi gitu ya. Etasa asal nyambung kan itu nah. Nah, upami cari langkung tina eti toler, bekana yang merilangnya. Nah, misalnya tina toler karena emer, tak emer nanti anggur, mikrati kalinya ketemu sama tadi. Walaupun carinya maju. Kan? Upang kan pak, upang aman. Aman, bukan aman-aman. Gitu. Asal tekan aman-aman gitu. Ah gitu. Tari sabar yuk. Gara-gara orang-orang kandung itu di bumi. Dia muang tersami sama dia. Ibu gaduh toren di luhur bu. Upami gaduh toren di luhur. Bila mana orang nganggau cahina langsung tina toren. Ulah kena emir aman. Tak mohon bakna alit ageng bu ageng ke langkung tina dua kula langkung tina dua kula abdi siap jadi tim survei bu tadi itu abdi disurvei ini dua kula ke beli emang aku abdi disurvei misalkan abdi kira yakin dua kula tanah pinte senapawan panggingalkan mangga aku abdi ditinggalkan tadi itu gitu. Karena supados orang kena ibadah gitu lebar lebarnya gitu. Nah, mong samantawis usahakan satacan orang terang mah mending langsung kena ihla kena terang langsung karena badan orang gitu weh nah gitu kesawar merah jadi dipakai nanti. Mohon, oh ada yang makruhnya tadi mau pilih anu ngilem bu. Kong bali jadi ngai. Gitu. Kan tang bisa jawaskan tadi namanya punya tanya. Ya. Nu perlu ge nama cai ngahelanya kadinya dulunya. Eh sama pada tati maksa tekiya salis paling hukuman tati sarente nanya eh sama pada tati pada cingobo kenging-kenging eh tamanya nu periyogi nama iya cai helanya cai hela cai sah te dianggo kanggo ibak gitu kan ikul gitu eh kanggo wudu kanggo ibak dua helanya kanggo ibak kanggo wudu gitu sante gitu ukurannya. Ah misalkan bade dua kali kan mangga ibu bade tilu kali kan mangga maksana kieu. Ayeuna lalai heula lalai TCF nyanak deui mangga. Nyanak deui mangga biasa supados urang teu ka mutana bisa teu jadi mustamal. Sami engke ge ibad tiasa dua kali bu. Biasa bade tilu kali bade opat kali misalkan wengi bade mastakah heula ibak wajib biasa mastakah heula engke ini neraskeun ka dieu aya apan subuh panggil nyarioskeun biasa ibak heula ibak nanti dua kali mangga bade tilu kali mangga itu maksade ketiasa ah oke aya hikmahna bonya hikmahna di wartosan ayeuna urang wartosan artinya hikmahna nu atuh sepuh-sepuh biasana rawan ku cai tiisnya
lawan ku cai tiis. Supados teu ku cai tiis ieu mastaka, tah khusus ka ngomastaka mah caina cai haneut atuh. Lah cai panas ya. Cai haneut, ku cai haneut. Jangan kangge khusus mastaka, ieu ku cai haneut teu lah. Urang ieu urang praktekeun heula salit. Misalkeun ibadah wajib, atawa bade junub nya, bade tos head gitu nya, teu langkung. Mastaka we heula urang nyareoskeun mastaka. Terasa di sampo. Gitu nya. Ya, ari niat mah tangtos nya. Ngan ieu mah sarana mah satu tiasa dua kali gitu. Ke ke niatna mah ke tipeng kalimu nya. Maksudna teh penjelasanana. Ah, upami tos di sampo, ieu keneh kurang teh caya deui. Atos berarti rapi. Anu kalau rumah tos suci. Tah kantong we nu handapna. Nah, pangraos kantona ku cai tiis mangga. Ah hoyong ku cai haneut deui mangga eta mah talangkung. Sah ku cai haneut sah kadebu. Bilih cenah abdi mah tos teu kiat ku cai tiis, hoyong ku cai haneut mangga. Maksudna tiasa ku cai tiis oge nya, ah hoyong iseung ku cai haneut mangga. Kenging. Gitu. Kenging sah. Gitu. Ah, gitu. Manawi kedua kali, tak ibu-ibu mah ayah hikmahna nu kadua kali dangukeun ye kapun bojol. Hikmahna anu nu atos nya head gitu nya atos ieu pangandungan kaluaran darah oge nu tos naon junub ieu tiasa diniatan ti wengi keneh niat abdi ajus junub tak sambil dibersihan. Ngapain siang dia diniatan bagi junub ya tetes bersihin kan teh. Kartu nami hanuk yang ini mana ayah di sebuah nasarah ini. Yang ini yang gatau. Tama pada iyo pada. Oh enggak. Masana kitu jantan micin-micin ka kotor anu head nipas wiladahnya terus anu junub urang micin ka kotor sambil niatan kitu niatan bebersih kitu jantan ending teh tos rapi kitu maksudna hikmahna teh kitu ibab teh ending kitu bebersihan deui ku urang. Nang langkung abdal mah teh kitu. Bukan teh kitu. Itu hikmahna sudah dua kali teh kenging dua kali teh buku. Ke aya hikmah-hikmah misalnya kitu. Nah, itu. Tah dia mohon mah insyaallah Bu bakal ringan kalaosna. Ayeuna rasana asa abot teh. Urang ningal ieuna dan kemah biasa. Kurang diakal sapertos nu tadi nya biasa. So, pilih anu periode di tarioskeun. Mangga. Isalohna tuh nyambung tinu kamari ka cantama teh. Atau sekali. Atau sekarang kita nyambungnya? Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.